mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus kesepuhan di lingkungan hormatin pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Aparatur pemerintahan di atasan dugi kebawahan manurau hadir, wabil khusus bersama Bapak Kepala Desa hormatin pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Sohibul maksad yang leading kali kulawargi itu sempurna dihormat hadirin wa hadirat rahimakumullah. Di Alexandria, Pak. Alexandria itu kota terbesar kedua di Mesir setelah Kairo. Ada perpustakaan terbesar di dunia. Ngahimpun puluhan ribu referensi kuno. Salah satunya adalah tulisan dari abad pertama Hijriah tentang ceramah Rasulullah terpanjang. Janten di Alexandria, di Museum Alexandria, ayat seratang di abad pertama Hijriah tentang ceramah Rasulullah paling lami. Kusim kuring di awas ibu, tikawit salam dugi ke akhir, ngange stopwatch perku, ternyata 9 menit 18 detik. Janten ceramah Rasulullah terpanjang teh 8 menit. Jadi lamun abdi ayeuna ceramah langkung ti 8 menit teh bid'ah. Hadirin rahimakumullah, sahibul maksad nyempalkeun urang sadaya tadi tos disanengkeun ku saeuna teu aya sanes nanda ziyadah doa wirehe enjing kersana tuang putrina di istrenan, mudah-mudahan dina acarana sing lancar sakumaha anu dipimaksa rumah tanggina dibarokahan ku Allah, rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah. Saya tidak akan panjang lebar. Saya ingin menyampaikan satu saja hadis Rasulullah SAW tentang pernikahan. Tapi sebelumnya kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan riungan urang ieu sing kalebat sabda Rasulullah SAW. Saur anjeunna dina hadis riwayat Imam Muslim ibu, inna lillahi heula wa inna ilaihi rajiun. Pada biasana tos inna lillahi wa inna ilaihi rajiun heula. Eta mah sapertos dirompok aya nu pupus, aya nu maot paku. DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelang. Akhirna masyarakat inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa panginten Pak, grogi pas ngumumkeun teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih karahmatullahi wabarakatuh. Beda biasana tas warahmatullahi wabarakatuh. Kata Nabi, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyar. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkad ingki, malaikatan sayyar, yang tugasnya itu mencari majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir. Ketika ada majlis ilmu, ada majlis zikir, malaikat sayyara ini hinggap di tengah-tengah majlis itu sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di majlis itu diampuni sebelum bubar. Saat ini malaikat sedang mendoakan kita semua agar dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya naros ya Rasul punten aya kasus naon jan? Ieu mah aya jalmi hadir di pangaosan, hadir di majlis zikir tapi sanes naos. Ada naon atuh eta ngadon kulem. Anu kitu didoakeun ku malaikat. Saur Rasulullah yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet daunkeun. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian. Ternyata kita masih tetap didoakan oleh malaikat. Hadirin rahimakumullah, kata Ibnu Abbas, tidaklah baginda Nabi menghadiri pernikahan salah seorang dari sahabatnya
kecuali beliau mendoakan pengantin baru dengan doa ini, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Bagi yang sudah belajar bahasa Arab tahu persis kalau laka, lam itu maknana positif, dikabingaheun, dikaseureun, dikasenengeun. Upami ala itu maknanya negatif, dikasediheun, dikasebeleun, dikarungsingeun. Nu mawi dina Al-Qur'an ayat-ayat laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Laha ma kasabat, bagi dia pahala surga menanti atas amal kebaikan yang dia lakukan, wa 'alaiha ma kasabat, dan bagi dia siksa neraka menanti atas amal kejahatan yang dia lakukan. Janten ibu bapak, upami laha mah positif, upami alai mah negatif. Dalam doa ini Rasulullah menggabungkan keduanya. Semoga Allah memberikan keberkahan di dalam rumah tanggamu, baik dalam sesuatu yang mengenakan hatimu ataupun dalam sesuatu yang tidak mengenakan hatimu. Jadi tema kita kali ini kita akan beri syarah maksud dari sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini. Dari doa mah panginten tadi gululuk doa mah enjing, bahkan sampai 3 hari yang akan datang simkuring yakin doa tirerencangan ti saudara ti sanes kanten tamu undangan ngaguluntur doa mah. Mudah-mudahan kersana neng Rista Siska kali Cep Diki dibarokahan rumah tangga nusakinah mawadah warohmah mual kaetang Pak. Tapi catat, kita diajari oleh guru kita doa akan tetap hanya sebatas harapan tanpa ada ikhtiar nyata untuk meraihnya. Saur sepuh teh mah sabada doa jampe kedah aya doa pamake. Sapertos murang kali santri ngadoa ka Allah siang wengi hoyong pinter tapi pada melan molor, cek syariat pinter moal. Sapertos bapak-bapak ngadoa ka Allah hoyong beunghar tapi pagawean museup. Sanes tunggu jeung museup teh pagawean nu moal maju-maju Pak Kuhu. Soalna lamun maju teh kejebur. Makanya setelah kita mendoakan pengantin baru dengan doa tadi, yuk kita follow up, kita lanjutkan bagaimana cara meraih keberkahan dalam hidup. Jadi tema kita kali ini, bagaimana Islam menuntun kita dalam hidup ini agar berkah. Khusus panganten baru, sareng papangan taen, dari panganten teh eta teh panganten tuang, taen teh 2. Sok dina alfiah kapung gua dina bab isim isyarah wadani tani lil musannal murtafi wa fi siwa hudaini taenin kurtuti. Nah, taen teh 2 upami gelarna namanya panganten Paku eta teh namanya tuang 2an. Upami anu kararieu mah sanes panganten eta mah papangan taen. Ari papangan naon Bu? Nah, nya taen 2. Yang pertama, agar meraih hidup barokah, luruskan niat, cek. Luruskan niat dalam melakukan berbagai aktivitas semata-mata ingin mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini modal utama dalam hidup, keikhlasan dalam melakukan berbagai macam hal. Paku aya maksad majeng deui, luruskeun niat, maksad urang meraih dari jabatan eta teh semata-mata lillahi ta'ala, insyaallah barokah. Masalah ikhlas singkuring ngamaung lah kasayuna di dia terus didugikeun bahwa urang teh dina sanes kanten pada malan teh kedah ikhlas. Leres Bu. Tapi ada hadis yang menarik. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, dikutip oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Suatu hari Nabi itu bilang begini kepada sahabatnya, lan yudkhilal jannata ahadakum amalu. Bagi yang sudah belajar bahasa Arab tahu persis kalau lam nun Pak, itu maknanya tidak mungkin selamanya.
Kalau lam mim tidak mungkin sekarang, tapi ke depan mungkin saja. Makanya ada ayat fa'illam taf'alu walan taf'alu. Tahu upami lan mapa mual mungkin salamina. Dalam hadis ini Nabi memakai kata lan. Artinya amal kebaikan kalian itu selamanya tidak akan pernah mengantarkan kalian ke surga. Jadi saur Rasulullah Pak, amal ibadah orang salamina mual bisa ngasupkeun urang ka surga. Bingung kan Bu? Bingung kan Pak? Bingung. Para sahabat ge bingung. Da urang sok gaduh emutan pede ku amal biasa lebat surga. Makanya para sahabat bertanya, bagaimana dengan amalmu ya Rasul? Saur Rasulullah, wala ana, amal aku pun tidak akan pernah bisa memasukkanku ke surga. Bayangkeun Pak, bandingkeun amal ibadah orang sareng amal Rasulullah. Lah jauh tanah ka langit Pak. Hiji wangkid Rasulullah yang ngunyarkeun sampeanana barokah. Ku Siti Aisyah dipeuseuh ya Rasul, sawengi dua wengi maliren teu kenging tahajud, ieu sampean bengkak ieu teh lami teuing ngadeg tahajud. Bapak kan tos bengkak sampean. Kan tos asam urat. Rajan bengkak urang mah asam urat. Rasulullah mah bengkak teh ku tahajud. Tapi amal nu sakitu luar biasa nasaur Rasulullah, amal aku pun tidak akan pernah bisa mengantarkanku ke surga illa ayyataghamadaniallahu birahmatihi, kecuali Allah ngabungkus amal ibadah urang ku rahmatna. Ku rahmat Allah itulah urang lebet ka surga. Jantan ibu bapak upami jaga urang ditakdirkeun ku Allah lebet surga sadayana, sing yakin eta teh sanes karena amal ibadah urang, tapi karena rahmat Allah. Da amal ibadah urang Pak anu ala kadarna ieu bujeng-bujeng kange meser nikmatna surga, kange mayar nikmatna ningali we tos moal kabayar ibu. Sok teh ibu bapak raos biasa ningali merahatoskeun ka abdi. Bari abdi teu terang aya emutan naon dina mastaka ibu bapak pas ningali abdi. Kan aya tadi pas abdi kaluhur teh jiga can manis. Ya. Aya nu nyidik-nyidik di pongker keke juga pun halo. Maksud saya itu ketika kita melihat, bukan hanya melihat Pak, tapi di kepala kita itu merekam dan membandingkan dengan pengalaman kita. Cobi pami eta kedah dibayar ku amal ibadah urang moal kabayar. Eta teh nikmatna ningali, acan nikmatna jantung, acan nikmatna ginjal, acan nikmatna halis. Unik kan? Sabaraha senti jarak halis kana rambut? Ibu-ibu nusok ngurus halis mah. Bu sabaraha senti jarak halis kana rambut? Tergantung legana tarang. Ya mun kan aya nu 5 cm, tapi aya nu 27 cm. Tapi kan masih satu wilayah, tapi cara tumbuhnya beda. Halis salami 35 tahun teu acan dikarok sakieu we itu. Tapi rambut sabulan sakali. Pertarosanana saha nu ngatur eta. Urang mah boro-boro ngatur terang ge henteu Pak. Cobi pami amal ibadah urang nu ala kadarna ieu tah. Tong bujeng-bujeng kangge meser surga, mayar nikmatna ningali wae tos moal kabayar. Nu mawila Rasulullah, aku masuk surga bukan karena ibadahku, tapi karena rahmat Allah. Ibu bapak tidak salah beribadah karena ingin surga. Boleh gak? Kan ibu sok ditaruh, ibu kunaon getol netepan hoyong lebet surga. Bapak kunaon getol berjamaah hoyong lebet surga. Tinggali hadis ini. Ternyata amal ibadah orang moal tiasa ngalebetkeun urang ka surga saur Rasulullah. Ibu bapak tidak salah sebenarnya beribadah karena ingin surga. Boleh gak Bu? Pak boleh gak beribadah karena ingin surga? Boleh, jujur boleh. Tapi saur Imam Al-Ghazali itu ikhlas paling rendah sekali. Urang beramal karena hoyong surga, urang ninggalkeun maksiat karena sieun neraka, eta teh ikhlas nu dialajar. Urang ku geus aki-aki dialajar keneh. Terus Bu,
Jadi kita tidak salah seperti lah ngecek bapak-bapak. Bapak-bapak. Pak upami ditaros kunaon bapak satia kene ka bojo. Tuh aya pamajikanana sieun. Jawabannya tekilah atuh jang lamun teu satia mah meureun dicekek. Boleh gak bapak satia ka bojo karena sieun dicekek ku bojo? Boleh gak? Boleh, jujur boleh, tapi itu kesetiaan paling rendah. Pami enjing pageto istri bapak teh bisa nyiksa dan bapak teh moal satia. Kunaon aya selingkuh, tos lumpuh pun bojo. Ari nu ilas mah kieu. Bapak kunaon satia ka bojo, mudah-mudahan kusatiana abdi ka pun bojo menyebabkan rahmat Allah lungsur. Itu dari ningali body matus parah pun bojo teh ya. Pun tang ibunya sanes ngahinanya, da ieu mah kenyataan. Ya kan kapungkur manuju gadis, body ibu teh jelas bentukna lah jiga biola. Ayeuna makan rumah tangga geus 30 tahun budak geus genep, kadang suami ibu teh bingung ningali bentuk ibu teh. Kayak itu juga sound system. Bapak ulah gubujeng tarik-tarik teh da bapak geus sami. Kapungkur menuju Pamuda, menuju Bobogohan, pandada sareng patuangan teh rata. Jika bintang iklan elemen gini. Ayeuna mah tos 30 tahun rumah tangga, bapak kulem dikekepan ku ibu, kadang ibu teh bingung. Ieu teh bujur atawa beuteuh. Jadi malik teh kudu ka mana? Jadi pamegat mah Pak, pamegat mah upami kulem hayu kerek. Itu bervariasi. Upami usiana di bawah 40 tahun, kulem kerek-kereknya stabil Pak. Stabil. Tapi upami tos langkung ke 40 tahun, kulem kerek itu teh stabil. Kadang ibu nuju raos kulem digedengeun bapak tibra kerekna kieu. Turun nadadak. Pan ibu teh ruas morejak ditungguan di situ disada deui. Alhamdulillah aya kene. Upami ditaros kunaon ibu masih kane satia kacaroge padahal kerekna tos kacau. Mudah-mudahan kusatiana abdi kacaroge menyebabkan rahmat Allah lungsur. Ini yang top. Jadi yang pertama, agar hidup kita barokah, rumah tangga kita berkah, yuk kita luruskan hati kita, luruskan jarum hati kita dalam melakukan berbagai aktivitas. Neng calon panganten, panganten luruskan niat ayeuna bahwa kita membina rumah tangga bukan hanya untuk melanjutkan keturunan, bukan hanya untuk memuaskan nafsu syahwat semata, tapi semata-mata hoyong kenging rahmat. Itu yang top. Pertanyaannya, apa rahmat Allah itu? Rahmat itu ibu, bapak, rahmat itu cinta yang tidak bertepi, cinta yang tidak terbatas dari Allah kepada makhluknya. Numawi rahmatna hanya milik Allah. Makanya di dalam Asmaul Husna Allah disebut Ar-Rahman, Ar-Rahim. Rahman Rahim itu kan satu akar kata dari rahmat. Meskipun makhlukna dosa tiap waktu, maksiat tiap saat, tapi ku Allah masih kene dilimpahkan rizkina, dipanjangkan yuswana. Kenapa? Karena cinta Allah tak bertepi. Cinta Allah lebih luas daripada dosa makhluknya. Itu rahmat. Kedua, ayat cinta yang tidak bertepi, cinta yang tidak terbatas ti makhluk kasasamina. Pami rahmat mati Allah ka makhlukna, ayeuna mah aya cinta nu saperti rahmat tapi ti makhluk kasasamina, namina mawaddah. Namina naon? Mawaddah. Cinta yang tidak bertepi, cinta yang tidak terbatas ti makhluk kasasamina. Sapertos tadi, cinta seorang istri kepada suaminya itu tidak bertepi, tidak terbatas. Saya pernah lihat di undangan itu pas-parasmanan ayah sepuh lah yang napasnya nak piring badai nyanak kambing guling karerekeun ku pamajikan serepet sini teh dibetot kolesterol terjadi. Si ibu na ngobrol deui si bapak teh koloyong badai nyanak mie kocok karerekeun deui dibudak deui asam urat
yang dilakukan oleh si istri ini kepada suaminya itu karena ada cinta, ada mawaddah. Ciri mawadah mah semakin tahu kekurangan pasangan, semakin dedeh, semakin nyaman. Si ibu tadi ngahalangan suami nuang tuangan anu membahayakan pribadina, dihalangan. Kenapa? Karena tahu kalau makan itu kolesterol naik. Ada cinta, dilarang. Sugan teki udah pas suami nanya nak kambing guling, cek si istrinya teh, tuh antep tempo gerang alah pae, kebalik pilih kelepak wassalam. Jadi serius guru aki-aki gitu. Tapi tadi jangan ayah tekenging bapak tak etate dilahirkan karena ada cinta mawaddah, cinta yang tidak bertepi, cinta yang tidak terbatas dari makhluk kasasamina. Seperti tadi bapak masih sateak eneh ka ibu ka bojo padahal bodi natos amuradul mirip pahala bulan suci Ramadan nya berlipat-lipat pada soleh gitu kan. Jadi yang pertama agar hidup kita barokah teh luruskeun niat semata-mata hoyong kenging rahmat Allah. Yang kedua dari hadis tadi Nabi menggabungkan hapunten sanes oguan ku bahasa Indonesia teh nya sanes nu tanpa kuwu deui tadi teh nya. Kenapa? Ari di Ciamis mah da saropan emut karasan pun lancet di Jalatrang pun lancet ipar gitu. Pun biang nyari si kade ya di Ciamis mah menak ngungkul, di Ciamis mah bahasana saropan. Sok dan bahasa Sunda mah benten ya Pak. Kange urang sareng kange batur benten. Kange urang nedak batur tuang, urang wangsul batur muli. Kan gitu bahasa Sunda aya undak usukna. Sugan teh kieu. Bapakku tuang, abdi nedak, ucing nyatu. Ulah salah eta teh. Paku nuju nyatu. Ah eta teh salah. Ucing nuju tuang eta teh salah nage 27 kali lipat. Itu bahasa Sunda. Ari bahasa Indonesia mah teu aya sami we. Paku sedang makan. Saya makan. Ucing makan. Jadi supados teu katawis teu bisa bahasa Sundana, urang ku bahasa Indonesia we lah. Ya. Yang kedua, dari hadis tadi Nabi menggabungkan antara laka dan alaika, positif dan negatif. Ini Nabi memberikan sinyal kepada kita bahwa nanti dalam kehidupan ini kata orang-orang itu life is never flat. Hidup itu tidak pernah rata. Kadang aya di luhur, kadang aya di handap. Kadang kehidupan itu seperti apa yang kita inginkan, dan kadang juga hidup itu jauh seperti yang kita harapkan. Aya saatna urang sedih, aya saatna urang bunga. Leres ya Bu? Hirup masa pertos itu. Makanya Allah menggabungkan wa annahu huwa azhaka wa abka. Allah yang telah menjadikan kalian tersenyum dan Allah yang menjadikan kalian menangis. Hirup mah kitu nih. Mual ayah kadang di rumah tangga teh suami urang teh ayah saatna pika resepeun, pika banggaeun, dirindukeun, tapi ayah saatna pika sebeleun. Suami istri urang mah ayah saatna merindukan, ayah saatna membanggakan, tapi ayah saatna udah serius naik pemajikan sebeleun. Hirup mah gitu, neng pasti ayah saatna gumujeng, ayah saatna sedih. Hirup mah gitu, itu cerita normal. Jadi ibu bapak bersyukur kalau ibu bapak dalam kehidupan ini merasakan sedih, merasakan bunga, kantos gumujeng, kantos cerik, syukuran, eta teh normal. Kenapa? Kata para ahli psikologi, ahli penyakit jiwa, orang yang tidak mampu tersenyum padahal ada sebab untuk tersenyum, atau tidak mampu menangis padahal ada sebab untuk menangis, itu satu langkah lagi menuju kegilaan. Tanda-tanda bade gelo. Ayah pika serieun saku maha lucuna teu bisa seuri balon. Sadekm ceuri kabeh teu bisa ceuri. Tah nu kitu teh tanda-tanda bade pas gelo seserian sorangan.
sok aya geuning nu gelo kabukina teh ceurik eta teh memeh gelona teu bisa ceurik. Jadi alhamdulillah masih kena normal ya Pak. Alhamdulillah. Dan lagi katanya kata para ahli saraf ilmu neurologi, kalau orang refleks itu langsung ketika nguping humor langsung gumujeng, itu tanda sarafnya masih bagus. Tadi kan abdi ngalontarkeun humor, Bapak Ibu langsung gumujeng kan? Eta teh tanda saraf masih sae. Nu bahaya mah abdi ngalontarkeun humor 10 menit kemudian ibu kakarek seuri. Batur mah geus repek, celeukeut teh sorangan. Naon sih? Lucu. Padahal 10 menit katukang. Jadi alhamdulillah masih kena normal. Jadi langkah yang kedua kata Imam Al-Ghazali, karena hidup itu never flat, tidak pernah rata, bikin 2 garis. Garis atas bikin syukur, garis bawah bikin sabar. Nah, bersyukur ketika pasangan kita, bersabar ketika bersyukur ketika pasangan kita sesuai dengan apa yang kita harapkan, dan bersabarlah ketika pasangan kita belum seperti yang kita inginkan. Masalah syukur dan sabar saya punya cerita Bu. Ayah hiji istri gelis kawan-kawanti endah kabina-bina. Saking gelisna Pak, kujuri kecantikan dipasihan nilai 8,5. Gelisna. Ibu bingung kumaha 8,5 kan 5 perbandingan ya, perbandingan Bunga Citra Lestari, Aura Kasih, Amanda Manopo, nya si Andin dina Ikatan Cinta geuninganna. Ta eta teh nilaina genep. Ieu 8,5 kabayang gelisna nya Bu. Lajeng suamina dipasihan nilai kujuri ketampanan teh 2,3. Ulah disebut-sebut da takdir Pak. Istrina sabaraha? 8,5. Suamina sabaraha? 2,3. Hiji wangkin si suamina ulin dipangdamelan. Dibukakeun ku istrina ku kita teh 8,5. Eta langsung digabruk tah, bari curik si akang 2,3 teh. Kan ruas urang teteh teh. Kang kunaon sumping-sumping jugjug nangis asara ruas. Cik si akang 2,3 bari nyusukan cai panonna. Mama hilapnya di kamari ku bapak diwanti-wanti sumping ka balai desa aya acara silaturahim sadaya istri perangkat desa diundang hadir kecuali mama nu teu hadir. Oh jadi bapak nangis gara-gara mama teu hadirnya. Dan mama perlu tahu, bapak lihat satu persatu istri aparat desa, ternyata tidak ada yang secantik mama. Andai mama hadir di balai desa tadi pagi, mama akan jadi makhluk Tuhan yang paling seksi. Jadi bapak bersyukur bapak mempunyai istri secantik mama. Terenyuh kata-kata gombal suamina. Ayeuna mah si teteh 8,5 panu dibalik cerik bari ngagabrung. Kang pami akan bersyukur gaduh istri sagelis abdi. Abdi ge bersabar gaduh caroge saruksak akang. Jadi dua nana cerik, nu hiji cerik syukur, nu hiji cerik sabar. Makanya kata Nabi, ajabat bi amril mukmin. Sungguh mental orang beriman itu sangat menakjubkan. Andai kata dia diuji dengan sesuatu yang tidak mengenakan, jauh antara keinginan dengan kenyataan, dia hadapi dengan sabar, itu bagus. Dan di kala lain ketika Allah uji dia dengan sesuatu yang melenakan, sesuatu yang menyenangkan, sama antara harapan dengan kenyataan, dia hadapi dengan syukur, itu pun lebih bagus. Jadi tidak ada ruginya bagi umat Islam ini apapun yang kita hadapi, kalau kita mampu menghadapi secara proporsional. Nikmat hadapiku syukur, keren. Sedih hadapiku sabar, luar biasa. Numawi neng titik. Nuka dua supados hirup urang barokah teh Pak, siapkeun mental syukur dan sabar. Kenapa? Saya miris. Dalam Sahih Bukhari disampaikan kata Nabi, ketika aku mi'raj, Allah memperlihatkan isi neraka kepadaku. Jadi waktu Rasulullah Isra Mi'raj teh ku Allah ditinggalikeun calon-calon penghuni neraka. Gambaran jagat. Kata Nabi, dan kalian tahu penghuni neraka itu kebanyakan perempuan. Jadi saur Rasulullah eusi neraka teh kaseseueuranana ibu itu. Tapi sanes ibu-ibu orang selamanik, sanes ibu-ibu orang selamanik mah mudah-mudahan ahli surga sadaya.
ibu-ibu nu ditingali ku Rasulullah dina neraka wah urang jauh gitu. Para sahabat naros ya Rasul, kenapa banyak perempuan masuk neraka? Apakah mereka tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya? Saur Nabi, mereka beriman. Apakah mereka tidak beramal soleh? Mereka beramal soleh. Luas para sahabat, istri yang beriman, beramal soleh, tapi jadi penghuni neraka. Lalu kata para sahabat, lalu apa yang menyebabkan perempuan-perempuan itu masuk neraka ya Rasul? Kata Nabi, yakfurnal asyirah. Mereka itu, perempuan itu sering mengkufuri kebaikan suaminya. Lisannya itu sangat berat berterima kasih terhadap jasa dan kebaikan suaminya. Bapak-bapak, syadengikeun. Bahasanya sadengikeun. Kadang kita juga sebagai para suami rasanya jarang kita berterima kasih terhadap kebaikan istri kita. Leres deh Bu? Biasa udah jawab benar. Beri balas dendam. Upami ibu masak sayur rawas, bapak sok nganuhunkeun tara. Nah, kupingkeun Pak. Celebok deui nya Bu. Tapi upami ibu masak teu raos, bapak langsung komplainnya. Naon ieu teh rasa nano-nano. Pak, hati-hati buah-buah urang ge mengkufuri kebaikan pasangan kita. Buah dosa eta, dosa nu teu karasa nu ngajerumuskeun urang ka neraka Allah teh karena kita tidak pandai berterima kasih terhadap kebaikan pasangan kita. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Orang yang tidak berterima kasih terhadap kebaikan manusia, dia pun tak akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal jasa istri urang teh Pak, ya Allah ya Rabbi ya Rasulullah, moal kahitung jasa istri urang teh. Sok gerak nu ngandung budak urang salapan sasi saha Pak? Istri kita laras teh Bu. Kantos ku ibu 2 poe dititipkeun kandungan ka bapak. Ceuk ibu teh Pak ka pasar nitip heula. Ku ibu we nyari laras teh. Waktu ibu hamil bapak mantuan teu? Bener ya, ibu-ibu. Waktu ibu hamil bapak mantuan tuh terus ibu bisa hamil kumaha tanpa bantuan si bapak. Hati-hati loh Bu, suami ibu ge mantuan. Nah kadang mantuannya pada ketika ibu hamil teh bapak ge mantuan. Sok sanajan mantuanna sakedeung. Kadang 5 menit, kadang 10 menit ketika hamil tadi. Mawe aya ibu-ibu cuma dulu di Sukian ente di komplek disebut di ngobrol biasa ibu-ibu mah nya cek tukang sayur teh. Kunaon Bu? Ini kene tos madam. Keheula tidak kebar barudak. Naon? Penting atuh da keur tiris. Kumaha teh ngajak terus nya kitu we. Dek maksudna kunaon beut Yeuh bi bayangkeun rek daun kumaha udah abi karek bismillah eta bapana da geus alhamdulillah. Meskipun begitu mantuan suami ibu teh ngan jasa ibu lampung beres Pak. Pengorbanan jasa istri urang ngandung urang kali urang salapan sasi ternyata belum melahirkan anak kita. Urang mah para suami can pernah ngajuru Pak, tapi istri kita. Saya pernah mendampingi istri saya melahirkan. Alhamdulillah pun bojo tos 2 Bu. Budakna. Saya mendampingi istri saya melahirkan anak yang kedua. Dasane seuri Pak eta muring ka bulu-bulu kakarek saumur hirup ningali anu ngalahirkeun Pak. Da muring ka bulu-bulu teh sok kabayang. Saya menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri bagaimana bercampurnya keringat, air mata dan darah istri saya. Sok ketika ngalahirkeun teh bertaruh nyawa Pak melahirkan itu. Laras teh Bu. Nyeri teh Bu ngalahirkeun teh Bu. Nyeri Pak, urang macam pernah ngarasakeun. Da teh nyeri kumaha dina kitu namanya? Nu asup 3 on keluar 3 kilo. Kabayang. Pas balik di terima nyanya 3 on. Anu bapak nu asa 1,5 kilo tak eta mah buruh. Tapi meskipun ibu sudah berdarah-darah bertaruh nyawa ngalahirkeun putra, kantos saroge ibu nganuhunkeun. Kantos nganuhunkeun.
boro-boro nganuhunkeun nu kamari ge can dinuhunkeun da geus nyieun deui nya. Ini hati-hati loh Pak, buah-buah urang teh kurang berterima kasih terhadap pasangan kita. Kita tarik yang lebih makro, kehidupan berbangsa dan bernegara. Buah-buah masyarakat Indonesia, bangsa Indonesia kieu teh kok masak Indonesia teh kaya Pak. Kaya raya luar biasa. Pulaunya saja yang sudah terdata di UNESCO, Pulau Indonesia 14.800 pulau. Eta can kaasup Pulau Gebang jeung Pulau Gadung. Pamah dua berarti. Tapi kunaon? Hutannya kaya, lautnya kaya, tapi kenapa bangsanya seperti ini? Buah-buah urang teh sebagai bangsa Indonesia tidak pandai berterima kasih terhadap jasa dan kebaikan leluhur kita, tidak pandai berterima kasih terhadap jasa dan perjuangan pemerintah. Ini penting Pak. Ayeuna makan pemerintah teh juga halus Pak. Kemarin saya ceramah di Kalimantan Barat Pak. Membaliknya dua Pak. Saya dan membalik keras Pak. Karena lebih tua dari saya mohonkan beliau ceramah duluan. Tadina ceramah Pak pemerintah teh halus nah. Presiden goblok. Kata presiden goblok komo kuhu. Ya Allah, lalu giliran saya untuk menyampaikan materi. Saya sampaikan begini, saya jauh-jauh terbang dari Jawa Barat, silaturahim di sini tak banyak yang ingin saya sampaikan. Saya ingin sampaikan satu saja hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kata Nabi, Innallaha lam yab'asni mu'annifan au mu'annikan. Sesungguhnya aku diutus bukan untuk mencaci maki dan menebar fitnah. Walakin ba'asani, akan tetapi Allah mengutusku sebagai mu'alliman muyassiran, menjadi guru yang memudahkan. Saya sampaikan bagaimana praktek keberagamaan kita, berbangsa, bernegara, praktek berterima kasih kepada pemerintah. Sudah deh Pak, iya orang bandingkan men, yang Pak udah sok kagak capek jadi pemerintah teh asa balus mah we teh. So, bandingkan lah antara keberhasilan bangsa kita hari ini 2022 dengan keadaan bangsa kita 30-40 tahun ke belakang. Cik ayeuna Pak, tahun 2022 bangunan madrasah, bangunan sekolah murang kali urang ayeuna jeung sekolah urang baheula tahun 80 90 alusan mana? Apakah itu bukan kemajuan? Jalan dan bangunan, sarana kesehatan, alusan ayeuna atawa 30 tahun ka tukang? Apakah itu bukan kebaikan dan keberhasilan pemerintah? Sok layanan kesehatan ayeuna mah Pak, setiap kecamatan aya puskesmas, aya rawat inapna, aya dokter jagana. Di setiap desa dan kelurahan didorong dengan dana desa agar ada puskesmas pembantu. Ayeuna mah karidaek gering apa? Ya, maksud saya itu, apakah itu bukan keberhasilan? Apakah itu bukan kebaikan pemerintah yang perlu kita apresiasi, yang perlu kita ucapkan terima kasih? Cenah pamarentah urang aya salahna, syukuran berarti jelema. Berasnya. Dalamun pamarentah urang Paku misalkan teu pernah salah istighfar tuan kamari dicolok dina pilkades beberapa tahun yang lalu teh lain jelema tapi malaikat Jibril. Dari nu nami jalmi mah tempatna salah jeung bener. Bener kabeh moal salahna lain malaikat, salah kabeh benerna da lain iblis. Wajarlah ketika pemerintah kita salah, buah urang sebagai bangsa loba salahna. Memang bayar naon PBB telat teh salah eta teh. Coba kurang aya salah, pemerintah aya salah, sudah sewajarnya kita saling mengingatkan dengan cara-cara yang baik dan benar, bukan mencaci maki dan mensumpah serapah. Karena ini mah sumpah serapah teh biasa Pak. Didoakeun mudah-mudahan stroke sia. Pak, kata Rasulullah, hati-hati dalam berdoa. Ketika seorang hamba mendoakan saudaranya, maka malaikat mendoakan hal yang sama untuk dia. Ketika kita mendoakan agar seseorang, misalkan Paku, mudah-mudahan Paku panjang yuswa, sehat,
barokah, sur malaikat teh didinya ge sing sehat panjang usia barokah. Sabalikna lamun urang ngadoakeun awan ka wargi urang, malaikat teh mendoakan hal yang sama untuk kita. Mudah-mudahan bakuna setruk cek malaikat teh sia disarua. Makanya saya sering sampaikan mubaligh itu hari kemarin saya melakukan pembinaan dai-dai di Kabupaten Garut. Saya sampaikan titip dai itu mubaligh itu cerminan bagi masyarakatnya. Ulah jadi mubaligh sok minsieun masyarakat. Kan aya mubaligh nu bersalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Menjawab salam didoakeun asup surga. Nu teu ngajawab salam didoakeun asup angin. Cek malaikat teh sia ge dikerok balik ke dieu teh. Karena mendoakan hal yang sama untuk kita. Sok aya geuningannya malaikat mubaligh anu sieun ditinggalkeun ku mustamina disingsilnan. Dosa anu ngaji teh dihampura ku Allah. Kamanakeun dosana dibikeun kanu balik ti heula. Eta mah mubaligh anu sieun ditinggalkeun mustami. Santai we atuh. Bade mulih ti payun mangga sok. La ikraha fid. Tidak ada paksaan ibu bapak bade mulih ti payun mangga. Eta gablek ka era mah. Eta nyingsieun. Santai we. So kita tarik kehidupan berbangsa dan bernegara. Buah-buah ini ada yang salah antara komunikasi kita dengan pemerintah kita. Buah-buah orang sebagai masyarakat menjadi bangsa yang tidak pandai berterima kasih. Makanya kata Fudel bin Iyad, salah seorang ulama salaf mengatakan, andai Allah memberikan satu doa mustajab bagiku, doa yang tidak akan tertolak oleh Allah, niscaya akan aku tunjukkan doa itu untuk kebaikan pemimpinku. Ditaros tuh santrina, pangarsaku naon kange kasayang pamimpin teu kange kasayang salira. Saur Fudel bin Iyad, kalau doa itu untuk kebaikan aku pribadi, maka manfaat dan maslahat yang dirasakan masyarakat mual sabaraha. Tapi kalau doa itu aku tunjukkan untuk kebaikan pemimpinku, lalu Allah buat pemimpinku baik, soleh, maka manfaat yang akan dirasakan oleh masyarakat akan jauh lebih besar. Jadi para ulama salaf ngaduakeun pamimpin teh. Atuh dasana pamimpin salah? Jawabannya tertuang dalam surah Toha ayat 44. Surat naon Pak? Ayat 44. Dina surat Toha ayat 44, Allah mengutus dua orang rasulnya yang maksum tanpa dosa. Nabi Musa, Nabi Harun, tidak dosa, Nabi maksum, untuk menceramahi, untuk meluruskan, untuk mendakwahi pamarentah nu paling edan saalam dunia, Fir'aun gelarna. Lain teu soleh deui Pak Fir'aun mah edan. Tong boro-boro urang jelema iblis stres ngarepan Fir'aun apa? Imam Asy'arani memberikan ilustrasi imajiner. Hiji saat iblis silaturahim ka Fir'aun bener. Saya sangan aredan. Cek iblis teh, "On." Cek Fir'aun teh, "Kumaha senior cenah?" Ari sia makhluk naon? Kumaha kitu aing wae. Iblis makhluk Allah kang saktina. 500 tahun diciptakan sama Adam di surga, can pernah ngaku jadi pangeran. Nah Arisia nusok modal ngaku jadi pangeran. Jadi iblis wae stres yang harupan Firaun Pak. Kabayang teu dua orang rasul nu maksum teu gaduh dosa, kudu ngadakwahan, kudu ngaluruskeun pamarentah nu edan seperti Firaun. Tapi apa pesan Allah? Faqula lahu qaulan layyinan. Awas Musa Harun, sampaikan dakwah ini, sampaikan pesan Allah ini, ingatkan Fir'aun dengan bahasa yang lemah lembut, bahasa yang mudah diterima oleh hati, bahasa yang mudah dicerna oleh akal fikir manusia. Karena memang yang namanya dakwah itu da'a yad'u, mengajak. Dakwah itu bukan mengejek. Dakwah itu membina, bukan menghin. Dakwah itu mengobati, bukan melukai. Dakwah itu memotivasi, bukan memprovokasi. Eta Fir'aun wae nu edan diceramahan ku Nabi Musa, Nabi Harun teu gaduh dosa. Ku Allah diwanti-wanti sampaikan dengan lemah lembut. Komo meureun papada urang.
Urang gaduh dosa teu maksum seperti Nabi Musa Nabi Harun. Pamarentah urang sok sanajan salah, saya yakin lebih baik daripada Firaun, Pak. Iya, saya yakin Pak Kuwu itu lebih halus daripada Firaun, Pak. Cek Pak Kuwu teh atuh jeung Firaun dibandingkeun. Ieu maksudna ka Firaun wae nu kitu kedah disampaikan ku lemah lembutkan tenang papada urang, Pak. Pentingnya merubah komunikasi dalam dakwah itu. Jangan sampai dengan alasan dakwah, alasan amar ma'ruf nahi mungkar, kemudian kita melabrak aturan-aturan Allah yang lain, Pak. Ada tata caranya, ada akhlaknya, ada etikanya. Oke, kita kembali. Jadi luka dua naon Bu ngarah hirup barokah teh? Eta paroho deui. Siapkan mental syukur dan sabar. Bersyukur ketika pasangan kita seperti yang kita harapkan, dan bersabarlah ketika pasangan kita, ketika kehidupan kita belum seperti yang kita inginkan. Dua. Yang terakhir, yang terakhir, suri tauladan dalam rumah tangga. Tadi diuningakan ku sayhuna keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi bapak-bapak, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, nih bagi para suami, kata Rasul, suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Catat, bukan terhadap sekretarisnya, Pak Bu. Suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Dan aku, kata Nabi, adalah suami yang paling baik terhadap istri-istriku. Rasulullah mapa saking saya kan janten bojo, bujeng ngaraheutkeun manah bojo, manggil bojo, payunan batur, tarawan pun manggil nami, Pak. Saking saya selalu dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya itu merasa berharga, merasa dicintai di hati suami. Setiap istri Nabi teh ngagaduhan panggilan kesayangan masing-masing. Ngan anu terkenal Siti Aisyah ya. Karena Siti Aisyah itu kulitna sae, kulit Siti Aisyah teh putih merona. Putih merona bahasa Arabna teh Humairah. Nu mawi disauran ku Rasulullah teh, ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu raos pami dipanggil kitu ku saroge. Beren kelopak-kelopaknya. Tapi ketangka upang istri bapak kulit nanti putih merona mah montong dipanggil Humairah, Pak. Eta mah penistaan gitu. Istri bapak hideung mah ya Humairang ya, Pak. Enggak, maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi, panggil dan bahasa matumeser, Pak. Mau titip kepada suami dan calon suami, suami terbaik kata Nabi adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Gaulilah istri-istrimu dengan yang baik. Terus bagaimana istri yang baik? Istri yang baik dilukiskan dengan sosok istri Nabi yang paling Nabi cintai. Siapa istri Nabi yang paling dicintainya, Bu? Bu, saha? Oke. Dina Sahih Bukhari diriwayatkan. Ini penting kita luruskan. Kan biasa itu Pak Kuwu ditasik, ima ditasik. Nyandung sunah Nabi, sunah Rasul, nyandung. Padahal Rasulullah poligami itu cuma 10 atau 11 tahun. Rasulullah ngawayu teh cuma 11 tahun terakhir, Pak. 27 tahun pertama Rasulullah monogami. Seuran mana waktu Rasulullah poligami antara nabi monogami nah poligami nama 10 atau 11 tahun, tapi Rasul tidak menduakan Khadijah itu hampir 27 tahun. Jadi sunnah Nabi teh monogami heula Pak ke poligami. Disampaikan begini. Kata Siti Aisyah dalam Sahih Bukhari, hanya satu istri Nabi yang paling aku cemburui, Khadijah. Padahal Siti Khadijah terus pupus. Kenapa? Kata Aisyah, la in kana yadbahu syata
Summa yaqul idhabu bidhi ila fulanah fa innaha sadiqata Khadijah. Kalau Nabi punya rizki kemudian menyembelih 1 ekor kambing, Nabi sok ngabungkuskeun dagingna, idhabu bidhi ila fulanah fa innaha sadiqata Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka biadah eta teh babaturan ngaos Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka bi anu eta teh wargi Khadijah. Emut kene kasih jenat Pak. Seperti surangan sepupuran emut ka almarhum ya sihan ini ngata. Transfer pahala Rasul menyontohan. Dan kata Aisyah, yang paling membuat aku cemburu itu wa yuksiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kebaikan-kebaikan Khadijah di hadapanku. Saking Rasul tidak. Nah, contoh kieu beurnya Pak Rasul. Aisyah baheula mah keur aya Khadijah. Lamun keur pangajian kieu teh sok aya buah-buahan di meja. Da aya nama Khadijah geus almarhum ngan cai we. Contoh eta mah. Jadi contoh eta mah lain miranya, lain mah etang-etang si emutan we gitu. Lalu kata Aisyah, ya Rasul, atuh emut wae kasih jenat. Pan ayeuna mah Allah tos masihan langkung seksi. Rasul marah. Satu-satunya Rasul marah sama Aisyah itu ketika mempertanyakan kecintaan beliau pada Khadijah. Kata Nabi, demi Allah Aisyah, Allah belum memberikan ganti yang sama dengan Khadijah. Bahkan ketika Siti Khadijah wafat, tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal di sejarah dengan Amul Huzni, tahun duka cita, di mana Rasulullah sedihnya luar biasa Pak, di kantun maut ku Siti Khadijah. Sedih Rasulullah teh. Cikinten-kinten upang ibu maut di payun, suami ibu sedih atau bunga. Kebayang pas ibu beres ditanglimkeun 7 na. Si bapak teh nyaurang kali neng ka dieu. Bapak ekosian. Ayeuna si mama geus almarhum. Bapak titip lamun jaga teteh dewasa kade. Ulah seperti almarhum si mama. 15 tahun bapak berumah tangga jeung si mama da gawe teh ngajrikeun hate bapak. Tapi alhamdulillah ayeuna pitulung ti Allah si mama teh ponok umur. Teh pertolongan ti Allah ka bapak dalam musibah mah panjang umur jika ada penderitaan bapak bakal lebih panjang dah. Sok ayeuna karek 2 minggu si mama almarhum tuh bapak geus naik 2 kilo pan ayeuna. Lalu timbul pertanyaan ibu-ibu, kenapa Nabi mencintai Khadijah sedemikian rupa? Saya mau cek ibu-ibu. Bu, ada Siti Khadijah sareng Rasulullah benten sabaraha tahun yuswana? Oh, ibu-ibu, lah dia lah. So, benar di pasian hadiah tuh paku. Aya jawaban nanti kieu. Belas. Ayo jawaban nanti paling tawakal paku. Wallahu a'lam bishawab. Saya kan jawaban paling top. Tapi aya di leuwih parah tuh pojok katempo. Ari Siti Khadijah sang Rasulullah beda sabaraha tahun usiana kalih ngaharewas ka gigireunna. Antep tong dijawab. Dan kegiku manehana Nabi bejaan. Ketika Siti Khadijah ditika oleh Rasulullah usia Khadijah 40, yuswa Rasulullah 25. Berarti Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh daripada Rasulullah. Tapi saya baca dalam Asy-Syama'il Muhammadiyah karya Imam At-Tirmidzi, sanaos Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh dari Rasulullah ibu. Upami Siti Khadijah ngareneng calik sareng Nabi teu katingali benten yuswa jiga saumuran. Ini artinya apa? Siti Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Dicontohkan ibu-ibu. Hari ibu-ibu makan sabaliknya. Ibu sarang salaki teh beda 10 tahun kolot salaki dipoto ngarenek da eta jiga kolot ibu. Nah pamisaur urang Tasik anu kitu teh ibu-ibu bermutu bermuka tua nu kitu. Ibu lain seueur mikir. Dina kalah ngaku abdi pisan cenah kitu. Nemawi titip ka ibu-ibu, ka para istri, contohlah Khadijatul Kubra, istri yang pandai merawat diri agar suami tidak melirik ke lain. 1, 2. Ketika Rasulullah di Guha Hira, eta anu ngajajabkeun bekal Sayyiduna
Kaguhahiro teh da Siti Khadijah, padahal Siti Khadijah teh beunghar bisa nggak-download lah di Play Store GoFood atau Grab naon we gitu kan. Tapi eta Siti Khadijah nu angkatnya dia. Poin kedua, Khadijah teh istri nu pandai melayani suami. Kebutuhan primer suami, istri yang melayani. Sok sanaos ngadamelkeun kopi, ngadamelkeun teh kangge suami, itu dapat mempererat hubungan. Sok na iklan Sariwangi. Beres teh. Jika sepele. Padahal pak urang teh bisa minum kopi sorangan, tapi alangkah lebih romantisnya upami bojo nu ngadamelkeun. Leres teh Pak. So, ari urang makan, mah kopi. Da lain ku ibu kalau minta si bibi kopi. Papa, ibu mah update status deui. Harusnya kita yang melayani kebutuhan suami. Khadijah itu istri yang pandai melayani suami. Yang terakhir, ketika Rasul mendapatkan wahyu, kan kita tahu Rasul itu ketakutan. Rasul tiku turubun tiku hahi Rasul tingkat bumina, sumping dalam keadaan ketakutan, saking takutnya menggigil seperti kedinginan. Dibukakan pantoku Siti Khadijah, katawi secara ge sapertos nu tiris tuh, dicana kalebet diebongkeun lajeng disimutan. Eta dina lebet salimut Rasulullah hari wus-wus menyampaikan ketakutannya ka Siti Khadijah. Bieu Khadijah tiku hahiro aja nu kieu. Ketakutan Nabi, hatinya resah, perasaannya gelisah. Dan ibu tahu, ketika hati Sayyiduna resah, perasaannya gelisah, tiba-tiba keluar dari lisan istri tercinta kalimat-kalimat yang menyejukkan hati suami seperti embun menghujani bumi. Surah Siti Khadijah itu, suamiku, aku mengenalmu bukan 1-2 tahun, aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook, saya Facebook, belum pernah menyakiti orang. La takhaf wa la tahzan, jangan takut, jangan bersedih. Yang terjadi barusan di Gua Hiro adalah kebaikan, karena kau orang baik suami. Tenang langsung bu, mana Rasulullah. Kusaha ditenangkeunana ku Siti Khadijah. Poin katilu, Siti Khadijah itu istri yang pandai menenangkan hati suami. Pertarosan ke ibu-ibu. Bu, ima jujur, salami di hukum ku caroge. Ibu sering nenangkeun mana caroge, atau napi sering ngarudak. Bu, sering nenangkeun mana caroge, sering ngarudakeun pikiran salaki. Kabayang Pak, upami jantan Siti Khadijah, ibu-ibu zaman ayeuna, pas Rasulullah hari wus-wus bieu di Gua Hiro aja nu kieu. Da mun dijawab nanti kieu. Atuh da Bapak Paulin wae kena petinya. Cicing gerak di imam cenah. Awas isukan mah datang deui gerak kop cenah. Kalau stres merasa laki gitu. Mengawi poin katilu yang ingin saya sampaikan, contoh ideal keluarga dalam Islam adalah keluarga Sayyidina Muhammad dengan Khadijatul Kubra. Itu paling ideal. Rasulullah sebagai suami pandai memperbaiki, pandai memperlakukan istri secara baik, karena suami terbaik kata Nabi adalah suami yang paling baik memperlakukan istri. Istri yang direpresentasikan oleh Siti Khadijah, istri terbaik itu Khadijatul Kubra, 3 kategori. Pandai melayani suami, pandai merawat suami, dia merawat suami. Memang Rasulullah positif kopi dirawat. Pandai merawat diri, tilu pandai menenangkan hati suami. Ketika niat kita sudah lurus, lalu kita siapkan mental syukur dan sabar, lalu kita aplikasikan dalam kehidupan rumah tangga. Suami menjadi suami terbaik untuk istrinya, istri menjadi istri terbaik untuk suaminya. Insya Allah keberkahan dalam rumah tangga akan kita dapati. Sakinah, mawaddah, warohmah akan kita rasakan ketika 3 hal ini telah berkumpul dalam keluarga kita. Terakhir, mudah-mudahan kesana calon pengantin ini di istrenan doakeun ku sadayana, mudah-mudahan ku Allah sing dibarokahan rumah tangga anu sakinah, mawaddah, warohmah. Sakitu nu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun tina sanes kanten kalepatan, ulah lami-lami teuing ari ceramah bisi kapok.
kena lumayan abdi diselamani papuder ceramah teh 3 jam isu pagi terus silaturahim deui ditaros ku ibu-ibu teh saha ceramah eta leutik-leutik basa kawinan budak eta mending ulah hadir kunaon kitu urang ge kapok kamari ceramah nanti 3 jam arep balik ti heula mending ulah datang kan pamisa kedap mah sajam beres anjing pagi itu silaturahim deui ditaruh ke ibu-ibu teh saha ceramahna eta nu alit-alit kaset bagi tasih jangan eta enggak urang daratan minggu urang datang sok sakedeung si ujang eta mah nah itu maksud perkataan Nabi yasiru wala tu'asiru mudahkan jangan dipersulit basyiru wala tunaffiru beri kabar gembira buat jamaah nyaman jangan membuat mereka kapok dalam beragama sakitu nu tiasa kapiatur hakun anu kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.